Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu teh hiji fasal. Syurutul Fatihah ti hari pirang-pirang syaratna Fatihah eta syaratun aya Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu teh hiji fasal. Syurutul Fatihah ti hari pirang-pirang syaratna Fatihah eta syaratun aya 10. Atartibu kahijina kudu tartib wal mu'alatu sareng kaduana kudu tuluy-tuluy wa mura'atu hurufiha sareng katiluna kudu ngaraksa kana pirang-pirang hurufna Fatihah wa mura'atu tasydidatiha sareng kaopatna kudu ngaraksa kana tasydidna Fatihah. Dina ieu fasal musannif ulama fikih tumandang bade martelakeun pirang-pirang syaratna Fatihah. Anu mana sadayana ieu syaratna Fatihah teh aya 10. Nah, wayahna ieu nu 10 kurang kudu apal. Di mana ieu nu 10 aya hiji anu cacat. Misalkeun urang teu ngaraksa kana maca Fatihah, teu ngaraksa kana hurufna Fatihah, teu ngaraksa kana tasydidna Fatihah, maka Fatihahna ruksak. Wajib urang kudu ngabalikeun deui eta maca Fatihah dina salat. Kumaha lamun urang geus apal Fatihahna teh ruksak teu bener, hurufna teu bener, tasydidna teu bener, tuluy we dibaca teu dibalikeun deui maka batal salatna. Matakna wayahna kudu bener maca Fatihahna. Sabab ieu Fatihah kalebetkeun kana rukun salat. Manatun 10 teh atartibu kahijina kudu tartib. Tartib teh naon? Sadayana ge tos terang tartib mah nyaeta tersusun ti hiji ka dua, ti dua ka tilu, ti tilu ka opat, piraku we teu terang tartibnya. Misalkeun Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim dan seterusnya. Jadi kedah tersusun macana ti hiji ka dua, ti tilu ka ti hiji ka dua, ti dua ka tilu, ti tilu ka opat. Tong nepikeun ka ti ayat hiji ngaclok ka ayat 5, ti ayat 5 ngaclok ka ayat 4. Maka wajib dibalikeun deui lamun kitu mah nya. Ade. Wal mualatu sareng kaduana kudu tuluy-tuluy. Adanya bismillah misalkan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Geus teh sakitu teh dituluykeun. Kaadanya kudu beres nepikeun ka ayat terakhir waladdallin. Lamun ayeuna teu tuluy-tuluy teu beres maca Fatihahna maka wajib kudu dibalikeun deui Fatihahna. Sahnya maca Fatihahna tak kade. Wa mura'atu hurufiha sareng kudu ngaraksa kana pirang-pirang hurufna Fatihah. Kudu ngaraksa ti mimiti bismillah nepikeun kana waladhdallin kudu bener hurufna. Tong nepikeun ka dibacin dibaca sya, kaf dibaca qaf. Ade misalkeun bismillah kuduna kitu ieu kalah bismillah. Kade atanapi maliki yaumiddin. Jadi kalau dibaca maliki yaumiddin tuh eta kan kalah pindah kana qaf. Nah cenah kudu ngaraksa kana hurufna sabab huruf Arab mah huruf Al-Qur'an. Al-Qur'an mah di mana ayeuna salah dina penyebutan huruf maka salah oge maknana. Contoh kul. Lamun ayeuna sekilas nyebatkeun kul pasti aya dua makna. Hiji ku qaf, aya dua huruf, hiji ku qaf, dua ku kaf. Kul ku kaf, kul ku kaf, qaf, ul, kul, ul. Lamun ayeuna ku kaf, kul, makanlah. Tina lafad akulu.
Lamun ayeuna qul ucapkanlah tina lafad aqulu. Tah wayah nanya lamun ayeuna urang salah dina penyebutan huruf kuduna dibaca sin dibaca sya maka bakal salah oge makna salah oge artina tina eta ayat atina tina eta lafad. Tanu nomor ka nah wa muraatu tasydidatiha urang kudu ngaraksa kana sakabeh tasydidna Fatihah. Ti mimiti bismillah nepikeun ka waladhdallin lamun aya tasdidan lamun aya huruf anu make tasdid wayahna kudu dibaca. Lamun ku urang teu dibaca maka urang ngaleungitkeun safalina huruf Fatihah sababina tasdid teh aya 2 huruf misalkeun alhamdulillahi rabbil urang dibaca hirobil wayana kudu dibalikan deui maca Fatihahna tah kade kudu diraksanya sadayana Fatihah sadayana tasydidna Fatihah sadayana tasydidna Fatihah teh dina ieu kitab aya 14 mana wae cenah 14 teh nangke eta mah dipayun aya pasal khusus nerangkeun tasydidna Fatihah ieu mah cuma nerangkeun hungkul syarat-syaratna Fatihah mana wae. Lanjut wala yaskuta jeung ulah repeh musolli saktatan kalawan lila tawilatan saktatan kalawan repeh tawilatan anu lila apunten wala yaskuta jeung ulah repeh musolli saktatan kalawan repeh tawilatan anu lila misalkeun alhamdulillahi rabbil alamin repeh ulang weh alhamdulillahi rabbil alamin urang repeh we lilanya teruskeun arrahmanir rahim tah wayahna teu sahnya maca Fatihahna wajib kudu dibalikan deui lamun ayeuna kitu atanapi wala qasiratan sareng ulah repeh anu sakedeung yaksudu bari ngamaksud si musolli biha kana itu qasirah qat'ul qiraati megatkeun bacaan. Misalkan repehna mah sakedapnya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim tapi manehanana repeh teh niat bahwa dek megatkeun bacaan lamun ayeuna manehanana repeh niat megatkeun bacaan maka wajib eta Fatihahna kudu dibalikan deui sabab boga niat dek megatkeun bacaan. Kade tanu nomor ka 5 wa qiraatu kulli ayatiha sareng kudu maca si musolli kulli ayatiha kana sakabeh ayat-ayatna Fatihah kade tadi baca Fatihah sadayana wa minha jeung sawarena tina ayat Fatihah teh al basmalah nyaeta bismillah kade tah bismillah ge kalebetnya kana Fatihah kade yeuh loba nu naon teu hafal nu dimaksud Fatihah teh tina alhamdulillah tah padahal tina bismillahnya bismillah ge kalebet kana ayat Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin dah kadep wayah nanya kudu dibaca terus wada mulahni berarti ka 7 ulah cacadelan al muhila nu matak ngaruksak bil makna kana makna nah kade ulah cacadelan ulah api-api cadel misalkeun bismillahirrahmanirrahim tan eta cacadelan namun ayeuna manehanna cacadelan ngaruksak kana makna maka wajib kudu dibalikan deui Fatihahna kecuali lamun manehanana cadelna geus ti dituna geus ti baheula geus ti leutik lain cacadelan tapi cadelan nyaan misalkeun alhamdulillahi rabbil alamin tapi nya manehna cadel eta mah teu naon sabab eta mah aya darurat eta mah panyakitnya teruskeun nu nomor kadalapana wa ang takuna halatal qiyami fil fardi kudu bukti eta maca Fatihah teh halatal qiyami dina tingkah ngadeg dina tingkah nangtung fil fardi dina salat fardu sakade cenah abi mah bade
maca Fatihahna bade calik teu kengingnya ari urang teu gaduh panyawat mah urang jag-jag mah teu kenging nuju calik wayahna kedah tatih sabab naon sabab ari ieu Fatihah teh kalebet kana rukun salat kade wayahna dina Fatihah mah urang macana kedah ngadeg kecuali dina salat sunat mah teu sawios bari calik oge misalkan urang jag-jag hoyong bari calik teu sawios cuman langkung sae keneh berdiri tapi pami bari calik teu sawios cuman pami dina ayeuna salat fardu mah urang sehat wayahna kedah tatih urang sehat kalau misalkan bari calik tah teu kengingnya tan nomor ka-8 wa yusmi'a nafsahu al-qiraata nomor ka-8 urang kudu meredenge yasmi jeung kudu meredenge musolli nafsahu kana dirina musolli al-qiraata kana bacaan misalkan urang nuju salat nyaliranya teh kenging ngagerenyem dina hate yang kitu tapi kedah aya soraan kira-kira kadangu ku cepil ngaharewos samun urang malah Bismillahirrahmanirrahim. Nah, yang penting kadang aku cepil, kami nyalira, kami ayeuna nuju berjamaah mah, orang salat anu mana Fatihah teh kudu diizarkeun, magrib misalkan, subuh tah wayahna diizarkeun, ditarikeun eta namanya Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ta nomor ka-8. Wa alla yatakhallalah jeung ulah nyela kana eta bacaan naon dikru ajnabi dikir anu sejen misalkeun Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kengingnya misalkan atanapi Bismillahirrahmanirrahim Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah kengingnya kenging sok urang mah teraskeun Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin kecuali amin misalkan orang tos waladdallin amin eta mah bios sabab amin mah aya sangkut pautna sareng Fatihahnya sareng Fatihah eta mah teu naon pami misalkan urang tos maca Fatihah urang maca amin eta mah teu jadi ngabatalkeun kana Fatihah teu matak ngaruksak kana Fatihah. Alhamdulillah pasal syurutul Fatihati parantos kurang dibahas hapunten bilih aya kakirangan mudah-mudahan aya manfaatna wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.